sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ahli sidratul wafa qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffari rahama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud. Puji dan syukur maka berada semua terhadap Allah Subhanahu wa taala. Rahmat wa salam yang tetap dari bahkan kepada agung kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula warina para sahabat Nabi wa sallallahu umat muslim itu bertahan ajaran mantan dari hukum kiamat. Hadirin rahimakumullah. Rasulullah kan tasadahu khairu ummati alladzina la yaluna wa alladzina yaluni thumma alladzina yaluna thumma alladzina yaluna. Bangsa saya umat kaulah nyata jalma-jalma nyanyi ka kaulah. Lajeng jalma-jalma nyanyi ka jalma-jalma nyanyi ka kaulah. Lajeng jalmi-jalmi nyanyi ka jalma nyanyi ka jalma nyanyi ka kaulah. Dina hartos bangsa saya umat generasi Kanjeng Rasul, umatna Kanjeng Rasul anu kahijina anu sasarangan sareng Kanjeng Rasul nyata para sahabat. Dilajengkeun kana golongan tabi'in, teras tabi'in lajeng dugi ka waktu saeuta. Sumburing ngaduikeun hadis eta ngeunaan kaitan sareng perjuangan baginda Rasul masih kena ngaitkeun sareng Rabiul Awal. Produk perjuangan Kanjeng Rasul ngadidik masyarakat waktu saeuta nyata para sahabat. Jalmi-jalmi anu memang dimuliakeun Gusti Allah jalan aranjeunna ngabantos anu perjuangan baginda Rasul. Kaya teh sajabina teks atanapi fakta sejarah atanapi dina tulisan-tulisan anu nggambarkeun generasi atanapi masyarakat anu dibubuh ku Kanjeng Nabi waktu saeuta. Sajumlah 124.000 singkuring tinggal dina Nailur Raja. Syekh Asy-Syatiri meningatkeun bahwa sahabat anu dikantunkeun ku Kanjeng Rasul waktu Kanjeng Rasul ngantunkeun jumlahna 124.000. Sok sanaos memang dina secara panaleuntikeun ilmiah jenengan para sahabat dikumpulkeun dina rupi-rupi teks kitab hadits atanapi kitab sejarah eta teh mung tiasa dugi ka sekitar 111.000. Namun rupi-rupi riwayat mengingatkan jumlahnya 124.000. Mengpanginten upami 124.000 sami sareng jumlah para nabi. Para nabi kan anu diutus ku Gusti Allah sarena 124.000. Jumlah para sahabat waktu Kanjeng Rasul ngantunkeun jumlahnya sami sareng jumlah para nabi. Para kasadayana ayeuna para sahabat ngarepikeun bukti otentik kumaha Kanjeng Rasul ngabentuk hiji peradaban. Aya hiji profesor sejarah di Amerika namina Michael Hart. Anjeunna ngadamel hiji buku judulna 100 tokoh yang paling berpengaruh dalam peradaban dunia. Ngadamel secara urut dina hartos di nomor hiji dugi ka nomor 100 sesuai pengaruhna. Sanes jumlah pengikutna. Da pami ditinggal jumlah pengikut mah umat Islam masih kena kawin ke jumlah Nasrani. Maka di dieu upami ninggal dina nomor urut kahiji nyata Kanjeng Rasul. Kantos diseminarkeun, dibedah bukukeun ieu buku teh dipayuneun rupi-rupi guru besar terutama di London University. Dirinya waktu dipertaroskeun kunaon naon janten sabab Muhammad janten nomor 1 dibandingkeun sareng anu sanesna. Kunaon teh Isa Al-Masih, kunaon teh Isaac Newton anu menemukan fisika, teori fisika, nahan teh Aristoteles, nahan teh Galileo Galilei atanapi Copernicus, atanapi Napoleon Bonaparte, atanapi Vasco da Gama sanes kantena. Kunaon Muhammad anu dijantenkeun nomor hiji.
Ternyata temuan profesor sejarah eta meninggalkan bahwa Kangjeng Rasul membentuk hiji peradaban di tempat anu teu pantes dijieun peradaban. Janten dina nagara anu teu as, dina tempat anu hara-haraeun paripawasna ngabentuk hiji peradaban, ngabentuk hiji model masyarakat anu mun dina bahasa ayeuna mah madani berperadaban. Upami ninggal dina peradaban masyarakat dunia tika pungkur sapertos di Mesir aya kamajengan, margi aya peradaban Sungai Nil. Aya Sungai Nil anu ngabantos. Upami di Babilonia daerah Irak aya Sungai Eufrat sareng Tigris. Upami di India aya Sungai Gangga. Ari di Jazirah Arab dina waktos Kanjeng Rasul ngabentuk masyarakat Gunung Batu. Dina hartos perjuangan atanapi tantangan langkung abot. Bahkan nalika ayeuna ngabentuk komunitas umat Islam, nalika Kanjeng Rasul atawa agamana atau bela sakedik aya militansi anu ageung, pembelaan anu luar biasa kaitan sareng agamana. Maka di ieu tantos urang tiasa ngajantenkeun para sahabat janten model, para sahabat janten hiji patokan kumaha jalmi-jalmi anu memang dididik Islam secara leres ku Kanjeng Rasul secara langsung. Para bagi sadayana, ieu para sahabat ku urang kedah diyakinkeun bahwa generasi para sahabat generasi anu paling sae sesuai sareng keterangan ti baginda Rasul sapertos tadi. Wa yang bagi ayyan rifa annal qarnahu afdalul qurun tumal qarna allati ba'dahu tumal qarna allati ba'dahu. Wajib kanggo saban-saban jalmi ngayakinkeun ngamakrifatkeun rehna generasi anu nyanding sareng Kanjeng Rasul nyaeta para sahabat pangsae-saena generasi. Maka di dieu di antawis para sahabat aya jalmi-jalmi anu ditunjuk khusus anu tos dijamin lebet surga 10 sahabat. Aya 4 sahabat entos digambarkeun khulafaur rasyidin, khalifah-khalifah anu kenging pituduh. Numawi Kanjeng Rasul oge sajabina anjeunna ngaamanatkeun taraktu fikum amroyn lan talidu ba'dahuma kitaballah wa sunnati. Urang kedah nuturkeun Al-Qur'an sareng sunnahna Kanjeng Rasul. Kanjeng Rasul oge nitipkeun sunnah para sahabat. Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin al-mahdiyyin. Saur Kanjeng Rasul wajib kaaranjeun nuturkeun sunnah kaula sareng sunnahna para sahabat anu ka khalifah anu kenging pituduh anu kenging petunjuk di Allah Subhanahu wa taala. Ieu nunjukkeun bahwa para sahabat jalmi-jalmi anu paling paham tentang ajaran Islam. Para sahabat anu paling ngartos kumaha nerapkeun Islam sabab anjeunna ningali pisan naon anu parantos dipidamel ku Kanjeng Rasul. Sajabina khulafaur rasyidin aya nu paling khusus. Iktadu billadaini min ba'di Abi Bakrin wa Umar. Saur Kanjeng Rasul tuturkeun 2 jalma sabada kaula nyaeta Abu Bakar sareng Umar. Dina hartos di antawis rupi-rupi sahabat nu paling utami nyaeta 2 jalmi anu nembe. Di antara 2 jalmi anu nembe nu paling utama nyaeta Abu Bakar As-Siddiq. Hadirin rahimakumullah. Di dieu tangtosna urang sadayana hoyong ngajantenkeun para sahabat janten patokan kanggo jadi furan. Ku sae-saena para sahabat dugi ka direkam dina Al-Qur'an surat Al-Fat ayat terakhir nih Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffari rahama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Di dia digambarkeun kategori Kanjeng Rasul sebagai Rasulullah, Muhammad teh Rasulullah, walladzina ma'ahu eta para sahabat. Muhammad teh Rasulullah, Muhammad teh utusan Allah. Ini Kanjeng Rasul teh lebet kana kategori Rasulullah, utusan Allah. Sabab teu sadayana nabi janten rasul. Aya nabi sekedar nabi teu diangkat janten rasul. Kan kieu nya. Aya nabi nu diangkat janten rasul, aya nabi anu teu diangkat janten rasul. Nabi jumlahna 124.000 nu diangkat janten rasul mung 313. Di antawis 313 nu wajib dikanyakeun aya 25.
Tak Kangjeng Rasul bagian ti antawis anu nembe. Muhammadur Rasulullah. Naon atuh cenah bedana antawis nabi sareng rasul? Upami nabi mah manusia anu dipasihan wahyu ku Gusti Allah tapi teu diparentahkeun kamu nubikeun ka umat. Upami rasul mah manusia anu dipasihan wahyu ku Gusti Allah bari diparentah kamu nubikeun ka umat. Tadi dia Kangjeng Rasul ngagaduhan masyarakat, ngagaduhan murid, ngagaduhan santri, namina sahabat. Pami Nabi Isa mah disebat teh sahabat teh hawariyun. Pami Kangjeng Rasul mah sahabat. Aya 5 karakter para sahabat Nabi. Nu kahijina walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar. Di dia aya istilah keras ka jalma-jalma nu kafir. Para wargi sadayana memahami teks Al-Qur'an ieu, urang kedah apal konteks waktu zaman harita. Nalika pertentangan antawis klan, pertentangan antawis suku bangsa, konflik-konflik anu teu rengse-rengse dituntaskeunana nyaeta ku cara disebatkeun peperangan. Tradisi waktu sarita peperangan janten kabiasaan anu galib. Bahkan lamun teu aya masalah ge perang sok dijadikeun acara. Jadi harita mah perang teh sanes sekedar permasalahan konflik, tapi perang itu menjadi sebuah tradisi. Boro-boro aya masalah, teu aya masalah ge perang teh sok jadi. Dina hartos perang teh janten kabiasaan kagaliban, janten tradisi anu lumrah dina waktu zaman harita. Bahkan nu disebutkeun ekspansi ka luar negara eta janten hal biasa. Waktu sarita anu mawi pamidina Bapak Ibu menakan dina kitab-kitab fikih, jihad anu dimaknaan perang dina kitab fikih janten kewajiban. Wajib satahun sakali perang. Wajib satahun sakali jihad. Kade nerapkeun hal sapertos kitu teu tiasa dipindamel dina waktos ayeuna. Naon margina? Margi waktos harita mah lamun teu ngalaksanakeun ekspansi, punten, lamun teu ngajajah dijajah kitu lah gampilna mah. Lamun teu merangan pasti diperangan. Ari kondisi ayeuna mah ketika nation state negara bangsa parantos terbentuk, waktos ayeuna tos kajamin batas-batas negara, tos kajamin kedaulatan negara, tos aya kesepakatan di antara negara bangsa. Sok sanaos mungkin di beberapa tempat masih kene aya negara-negara anu masih kene terancam. Sapertos Taiwan ku Cina, Hong Kong ku Cina, ataupun upami teh mah beberapa negara anu nuju konflik sapertos Palestina sareng Israel sanes kantennya di umumna tempat waktos ayeuna mah kantos dina kondisi berdaulat. Untuk tiasa nerapkeun satahun sakali urang kedah perang, satahun sakali urang kedah ekspansi. Eta mah konteksna waktu zaman harita. Jadi difahami na bahasa sapertos ieu konteks zamanna. Bahkan di dieu asyidda'u 'alal kufar, keras ka jalma kafir. Dimaknakan secara tindak lanjutna sanes makna keras secara physically. Tapi keras di dieu teh secara ideologi keagamaan dina hartos akidah. Ketegasan aya garis anu jelas kaitan sareng Islam sareng non-Islam, antawis jalmi anu iman sareng jalmi anu kafir. Mata rujukan anu jelas nalika ketegasan dina masalah akidah nyaeta lakum dinukum waliyadin. Keur maneh agama maneh, keur kami agama kami. Kadenya pami perbedaan dina akidah mah eta nu janten patokan lakum dinukum waliyadin. Upami perbedaan dina pemahaman agama, dina amaliyah nu dianggotna lana a'maluna walakum a'malukum. Lamun sepuh-sepuh mah nyebutna teh amaluna amalukum cenanya. Ari dalam mah teks aslina mah lana a'maluna walakum a'malukum. Jadi ketegasan di dieu asyidda'u 'alal kufar tina perjuangan secara fisik karena perjuangan secara akidah. Jadi dia palinten ketegasan-ketegasan eta digambarkeun ku para sahabat ketika aranjeuna mengadamel garis anu jelas kaitan sareng masalah keimanan. Ketika jumlahna masih kene sakedi duwi ka jumlah nu duwi ka seueur, tetep akidah dijantenkeun patokan, akidah dijantenkeun hal anu prinsip. Nuju sakedi, nuju kondisina seueur, sami tetep nujanten patokan akidah. Hal-hal anu sanesna sifat kemanusiaan. Henteu ego akidah. Kangjeng Rasul ketika futuh Mekah
ngabebaskeun kota Mekah jalma-jalma musyrik anu baheula ngamusuhan Kangjeng Nabi teu dibasmi teu dimusnahkeun aman saur Kangjeng Rasul di bawah perlindungan baginda Rasul sareng para sahabat waktos harita. Tapi tetap secara garis akidah aya sisi ketegasan. Asyidda 'alal kufar. Nu kaduana ruhama bainahum silih pikanyaah di antara jalma-jalma Islam. Ruhama silih pikanyaah kade dengan catatan sanes hartosna henteu nyaah kaluar Islam. Sanesnya ajan tadi dieu di antawis aranjeunna langkung raket. Margi upami ditilik tina kanyaah Kangjeng Nabi nyontok kenana silih pikanyaah kantos di antawis para sahabat luar biasa. Ieu henteu dianggap Islam henteu ngajarkeun mikanyaah ka jalmi anu sanes. Boro-boro ka jalma nu hirup Kangjeng Rasul ketika nuju sasarengan sareng para sahabat sumping jenazah Yahudi. Kangjeng Rasul ngadeg. Saur para sahabat, Kangjeng Rasul kunaon ngadeg? Apan aya jenazah ngaliwat? Pan eta mah Yahudi. Saur Kangjeng Rasul, muhun Yahudi oge jelema kan gitunya. Nah, dina atas bahasa sapatos ieu mah nuju nggambarkeun pandangan internal. Ruhama ubainahum. Jadi solidaritas di dalam umat Islam itu sendiri. Bapak Ibu sadayana, dina konteks keragaman umat Islam waktos ayeuna aya bahasa ruang tamu, aya bahasa dapur. Jangan ketika dina bahasa kehidupan berbangsa dan bernegara, bahasa urang ketika nyebatkeun agama Islam adalah agama yang benar, henteu cocok nalika dina bahasa keragaman. Itu bahasa akidah. Ajanten upami sok aya geuningannya agama semua agama itu benar, urang mah kada dilajengkeun. Semua agama itu benar bagi pemeluknya masing-masing. Ya bener cek urang, bener cek Kristen, bener cek Kristen gitu kan nya tuh. Minimal dengan kebenaran masing-masing pribadi. Dina konteks kebersamaan silih pikanyaah eta janten hal anu mutlak kanggo kamajengan sadayana. Garis tegas kaitan dina akidah, pami dina sisi muamalah, hubungan sesama manusia tetap kedah dijaga karaketanana. Saha wae alasan urang sadayana tetap kedah silih pikanyaah. Ruhama ubainahum. Tarahum ruk'an sujada. Katingali sok ngalaksanakeun ruku sareng sujud. Tanda anu katilu para sahabat Nabi teh sok ngalaksanakeun ruku sareng sujud. Para wargi sadayana, gambaran ruku sareng sujud ieu nu dimaksud salat. Nah, kawisnya ieu teh ruku sareng sujud teh ngagambarkeun ketika urang ngagambarkeun hiji objek, sok digambarkeun perkara anu pentingna. Nu dimaksud mah sanes ruku wungkul, sanes sujud wungkul, tapi salat. Gitunya. Ah, si eta cenah geus katempo beungeutna. Sanes sararaina wungkul, salirana aja geus giring sumping. Ajan tadi dieu, salat jadi penanda penting pikeun jalmi-jalmi generasi sahabat. Kantos ieu janten model kanggo urang sadayana bahwa salat janten hal anu penting. Naon atuh anu langkung penting tibatan ibadah salat? Dugi kadina agama urang aya as-shalatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin. Salat teh tihangna agama. Lamun misalkeun jalma anu ngalaksanakeun salat tos ngadegkeun kana agamana, jalma anu ninggalkeun kana salatna parantos ngarubuhkeun kana agamana. Ieu tangtos janten penting. Para sahabat uninga bahwa hal anu penting dina agama nyaeta salat. Maka janten tanda, janten ciri sok ruku, sok sujud, hartos nama sok ngalaksanakeun salat. Maka di dieu para wargi sadayana urang kalintang merahatoskeunana kana ibadah salat, terutama urang ngalaksanakeun salat berjamaah di masjid di mana wae munamina masjid nama mungpangiteun urang majamaah di dieu, urang ngalaksanakeunna di ieu masjid. Terkecuali pami urang seueur aktivitas oge di tempat-tempat anu beraneka ragam tangtosna henteu sa masjid anu dikunjungi ku urang sadayana. Intina di masjid urang ngalaksanakeun ibadah salat. Janten penanda kamu para sahabat. Generasi awal disebut generasi terbaik teh sok ngalaksanakeun ruku sareng sujud. Tarahum ruk'an sujada. Yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana. Aranjeunna sok nyuhunkeun fadlan, kautamaan, anugerah sareng karidhoan Gusti Allah. Nu dipahi atarapi nu dipalar, anu disuhungkeun ti para sahabat ketika ngadua, hoyong anugerah sareng karidhoan Gusti Allah. Bapak Ibu sadayana, posisi tertinggi di kalangan manusia adalah ketika mereka mendapatkan keridhoan Allah.
Tingali dina surat Al-Bayyinah ketika hiji jalmi lebet kana surgana Allah radhiyallahu anhum wa radu'an. Didinya penggambaran sisi kanikmatan di surga puncakna teh eta radhiyallahu anhum wa radu'an. Gusti Allah ridho kana pangeusi surga ridho kana kakangtosan ti Gusti Allah. Janten ridho hiji posisi anu paling penting di payun Allah pikeun makhlukna Allah. Para sahabat paham ketika naon disuungkeun ka Gusti Allah sajabina anugerah nyaeta hoyong kenging karidhoan Gusti Allah. Terakhir, simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Bapak Ibu, ini sering disalahpahami. Tanda terakhir, simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Ayat tanda dina raraina teh tapak sujud fi wujuhihim. Adanya. Jadi sok aya secara tekstual dipahami bahwa tanda sujud teh nyaeta ngageleng hideung dina tarang. Eta mah zahir nu kitu mah nya. Masalah aya ciri dina tarang tapak sujud eta kan seueur carana masalah nu kitu. Tapi nu dimaksud na rupi-rupi kitab tafsir bahwa simahum fi wujuhi min atharis sujud tapak sujud di dieu teh pami bahasa urang mah aya cahaya tina ibadah salat, aya tapak tina ibadah salat, aya aura. Anu upami jalmi-jalmi nu sok ngalaksanakeun salat aya cahaya kasolehan dina raraina. Jalma nu ngantunkeun salat eta teh cahaya kasolehanna teu aya. Para wargi sadayana eta mungkin teu aya statistikna nya, teu aya ukuran matematikana kumaha cahayana sapertos kumaha. Iwati jalmi-jalmi tertentu nu tiasa ningali kana kumaha aurana jalmi anu sok ngalaksanakeun salat. Tapakna aya dina raraina. Tapi hal anu langkung tebih tina eta tina ibadah salat aya tapakna nyaeta sabadana ngalaksanakeun salat innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Satanna salat teh tiasa nyegah tina padamelan-padamelan awon sareng dosa. Jadi dosa sareng kaawonan, dosa kasalahan-kasalahan urang tiasa kacegah ku ayeuna ngalaksanakeun ibadah salat. Eta nu dimaksud tapak tina pelaksanaan ibadah salat. Jadi ketika ngalaksanakeun salat hiji bentukna kanikmatan, nu kaduana efek tina pelaksanaan ibadah salat aya efek kana perilaku urang. Eta nu dimaksud tanda simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Mudah-mudahan di janten pangemut kanggo urang sadayana rehna standar sebuah komunitas, sebuah generasi utamina nyata generasi para sahabat. Upami bade standar kemajuan mungkin Bani Abbasiyah. Upami standar kemajuan aya Bani Umayyah, aya Bani Fatimiyah sanes kanten. Tapi standar moralitas, standar amaliyah, standar Islam yang sebenarnya anu paling caket sareng Kangjeng Rasul, paling caket sareng amaliyah Al-Qur'an nyata generasi para sahabat. Mudah-mudahan urang sadayana wasilahna ngariung di dieu, ngariung di masjid ieu sing tiasa sasarangan ka di alam akhirat sareng Kangjeng Rasul sareng para sahabat Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Billahi ridha wal inayah wa ta'fu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah